Aduh, aing pusing amat. Geus magawe. Sabulan duit ngandel 800.000. Aing mau cukup barang. Unggal poe bae aing meuli rokok sapoe. Mau cukup sabungkus. Teu kumaha. Bisnis naonnya anu kira-kira menangkeun duit gede? Euy, Mon. Euy. Kunaon, Mon? Ngalamun bae. Pusing aing geus poe kawe. Capek sabulan. Geus kieu bae, Mon. Mingi lu bisnis jeung aing. Bisnis naon ye? Ieu mah bisnis naik gede. Gede-gedean. Bisnis naon ye? Ya, bener. Hay, Mon. Ayo. Ka mana, Mon? Bisnis turkeun aing bae. Iya, Mon. Mending urang bisnis ieu. Bisnis naon? Bisnis ieu gede-gedean. Lalu aing yo. Dalekan aing yo. Leuweung. Maksud dia naon mau aing ka leuweung? Eta, usaha aing. Usaha naon ieu teh? Kotok. Kotok. Atuh kotok mah paling ge jeung dijual sabaraha sih? Paling hiji di 50.000. Dia mah henteu nyaho. Eta ieu kebon aing. Oh, terus? Hiji kotok mah ge 10 juta. Teu bener hiji kotok 10 juta. Ih, deken aing heula ge. Iji kotok 10 juta. Hitung bae ge 10 juta ya 4 kotok. Ji 2 3 4 10. 10 kali 4 40 bi. 40 juta. Bener sih. Oh, oh. Aing ambil uang. Hayu, atuh hayu. Ih, hayu naon? Ada orang nikah 12 tahun, mikirnya keluar genep bulan doang, geh. Cih, aing ditolakan baik ke situnya. Aing goreng gitu, sakian kasepna. Ih, kerket aing. Aing, siapa yang kudu disantet gitu, seta. Ih, tempat santet tadi mana? Di aing pinyaho, ya nanya galah ka dulur aing. Dek, ayo naon? Antar aing yuk. Jadi ulur dia. Calik. Nyamuk. Arek ke mana ya? Aing nang santet nu sakti aing. Kunaon? Aing ditolak ambe kudak bikang. Aya hiji ye. Di mana? Aya. Aya be milu bae geran. Atuh hayu ka mana? Hayu geran. Hayu. Yo. Dikuna. Bah. Urang minta tulung, Bah. Ayo minta tulung naon. Minta tulung adik kurang bayi, Pak. Maksud mana? Ya, jauh karena jodoh, Pak. Yo, kita ke jero. Talik, kan. Tidak. Ayo. 3 tahun penjara atau 3 juta dama. Ka jelema cek kanan, hewan cek kanan. Lah, tanggal embel aing. Mangsa baru. 1 juta, 1 juta, 2 juta. Hei kalian gelandangan ya. 1 juta. Bayar. Boro-boro bayar 2 juta jeung nyatu bae ge hese.